Mincak usum ngijih Badan Meteorologi Klimatologi dan Geofisika Bandung ngageuing ka masyarakat sangkan leuwi iatna nyaharepan bencana hidrometeorologi di Jabar. Lianti eta BMKG merdika masyarakat sangkan leuwi waspada upama nyaksian rea awan cumulonimbus nyata awan vertikal anu jalukjuk di alak paul jeung padat lantaran bisa mucungheukeun angin anu ngagelebung. Dumasar kana prakiraan Badan Meteorologi Klimatologi dan Geofisika atau BMKG Bandung, kiwari Jawa Barat geus mimiti nincak usum ngiji. Staf Data dan Informasi BMKG Bandung Yan Firdaus Permadi nembrakeun usum ngiji dijabar karandapan secara hambalan saprak awal bulan November ti tebeh kidul ka tebeh kaler. Nincak dasarian katilu bulan November, masyarakat oge diperdih bikenalingakeun turta leuwih iatna nyaharepan hidrometeorologi nyaeta caah taneuh ngiser turta angin puyuh. Upama nitenan awan cumulonimbus nyaeta awan vertikal anu ngajauh ka alak paul turta kaayanana padet, masyarakat diperdih sangkan leuwih iatna turta nyalindung di tempat anu aman lantaran eta awan teh bisa mucungheukeun angin gede sarta angin puyuh nalika hujan. Mungkin tadi dampak dari adanya awan cumulonimbus semakin besar awan ini terjadi, maka dampaknya adalah semakin tinggi risiko terjadinya angin kencang. Jadi memang itu satu paket lah ibaratnya gitu. Kalau misalnya ada awan cumulonimbus atau konvektif yang sangat besar atau tinggi, maka ketika dia terjadi hujan, maka angin kencang biasanya juga akan menyertai hujan-hujan tersebut. Sajeron kitu ceuk Yan, remen karendapan hawa panas anu ngabalukarkeun hawa anu karasa nyongkap kiwari, balukar tina rea tumuwuhna awan anu dituturkeun ku hujan. Awan anu ngandung kalor laten anu dipantulkeun tina bumi ngabalukarkeun hawa karasa nyongkap tur bayeung yang. Budi Hartati, Bandung TV.